masyarakat ngalkonan unjuk rasa di kantor Bupati Turta Gedong DPRD Kabupaten Cianjur. Etan warunjuk rasa tengadong sok Bupati Cianjur Irfan Rifano Muhtar sangkan ngecagen kalungguhan nana. Masa boga Bupati Anu Kakara ngalungguh dua tahun teh gagal mimpin pemerintahan Cianjur. ratus ratus masa ti sejumleng elemen masyarakat di Kabupaten Canjur alakonan aksi unjuk rasa dihareben kantor bupati katut Gedong Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Canjur Kar tak aksina warga ngedongsok sangangkan bupati Irfan Rivano Muhtarngecagen kalungguhan nana, eta masete kugsi siili dorong jeng aparat, mangsa seteka pola hayang muka blokade barisan satuan polisi pamong praja. Hadena eta aksite bisa diungkulanku aparat polisi. sajumlahpang dongsok na teh nyeta bupati kudu bisa ngungkulan mang pirang pasalan di SUd kasu pasalan gaji pagawai anuta candibayar pasalan ulama canjur anumatak pikal wangen turta aturan konstitusi katut legalitas wangunan mega proyek campaka liyan teeta masa ogengerrong sajumlahing pasalan aya patalina kana kasus korupsi kousi nepotisme nyata pasalan pasar canjur Rakparakan ngabongkar jalan kota, pasualan mahasiswa, jalur angkot turta program beras sejahtera atau warasstra, katut raskin. Koordinator aksi nembraken Bupati Cianjur ges ngabohong karahayat ngeliwatan ngaliwatan janji politikna, samalah kawijakan Bupati di erong temiha karahayat hayat turte mawa karaharjaan piken warga Cianjur. Tatanan dari Kabupaten Cianjur itu sudah sangat Ini merugikan masyarakat kecil dalam janji-janji politiknya bagaimana dia bisa menyayangi masyarakat, bagaimana dia bisa bisa janji-janji Cianjur. Tapi terbuktinya ya seperti ini. Kami pun sangat terbuka. Kami tidak pernah ingin berontak atau tidak ingin apa namanya untuk demo seperti ini. Kalau memang bupati Jeroning Kitu hasil gempunganan warun cukrasa jeng tilu fraksi DPR canjur musulken hakangket piken kacndekan bupati canjur ngcegen kalungguan attawan tena, Turta satu namba kali Guarddina rapat Pansus DPRD Copelnatiruppoe. Masak kerajangggi bakal nga lakonan aksi anologi rongngka, Opama DPR Canjur Tengah realalisasken hakangket anuges di Pasiniken. dengke pemda canjur serangan tacan mereka terangan patalikan eta aksi unjuk rasa. Heri Setiawan, Bandung TV.